Warga Desa Jayagiri Lembang, Kabupaten Bandung Barat boga inisiatif ngadegkeun gerakan beas perelek anu ditataharkeun pikeun warga anu henteu mampu nggoning nyumponan kabutuh salila bulan suci Ramadan. Eta gerakan teh ngawajibkeun ka jalma anu mampu pikeun masrahkeun beas sagelas ngaliwatan petugas anu ngadegdeg ka saban imah warga. Pikeun honan kabutuh warga nu kurang mampu tamana dina nyahareupan bulan suci Ramadan, warga Desa Jayagiri Lembang, Kabupaten Bandung Barat boga inisiatif ngumpulkeun beas perelek anu jagana bakal dibagikeun ka warga kurang mampu utamana anak yatim jeung kaum duafa kawas nu geus teu boga salaki bari umurna geus tengah tuwu. Eta gerakan teh ngawajibkeun ka warga nu mampu masrahkeun beas sagelas ngaliwatan petugas pamarentah desa anu ngadegdeg ka saban imah. Jero sapoe beas perelek meunang ngumpulkeun teh bisa ngahonta 3 karung gede. Satutas beas nangumpul, petugas desa langsung ngabagikeun eta beas ka warga anu kurang mampu. Lian ti beas warga nu mampu oge masrahkeun sajumlah kabutuh sejenna kawas mie instan jeung endog hayam. Alhamdulillah, melihat dari antusias warga masyarakat khususnya yang mempunyai kelebihan rezeki itu hampir terkumpul 3 karung beras dan super mie instan dan telur secukupnya. Alhamdulillah barusan telah dibagikan ke masing-masing orang yang memang sangat membutuhkan pertolongan khususnya di bidang sembako. Kan puasa beras yang sudah bina ya lanjut. Dumasarkan data nu kacangking ku pemerintah desa tina 20.000 panggegek anu aya di Desa Jayagiri, meh 50% mangrupa warga kurang mampu. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.